protes Kasim Guring. Itu Kimiftah Wahabi apa katanya sekarang banyak mengkritik Thoriqoh. Saya tidak mengkritik Thoriqoh. Penyimpangan oleh oknum-oknum yang mengatasnamakan Thoriqoh ini yang berbahaya, saudara-saudara. Betul apa betul? Maknya ayah mursid ngaku. Yo, sia guguru ka aing, aing mursid sia. Lain mursid, mursod. Barang barudak, bismillahirrahmanirrahim. Ngaran mursid. Innal mursyidina al mukhlisina wal ulamaa ar rabbaniyina alladzina hamalu fil madi imamatal islahi wat tarbiyati wal irsadiyati wa tazkiyatin nupusi kanu ala janibin adhimin minal pahmi al islami al kamili wa kanu ala darajatin kabiratin minal waro wat taqwa wal tijami al manhaji al islami jeung poho deui panjang kok dituna panjang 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 aya ya dina tukilan pun guru ke ngabuya ya. Judulna namina Bidayatul Mubtadiin li Suluki Siratil Mustaqim. Takrif mursyid secara utuh kenging tina berbagai kitab ku anjeun rita. Masya hati-hati ulah waka kabita ieu mun pikeun. Nawang neraka ku Abah dijagaan. Bukan tidak boleh ngomong begitu, itu namanya baru permohonan kepada Allah, silakan. Cuma soal ente dikasih kemampuan atau tidak saya enggak tahu. Ngan ulah waka balaga. Nepi ka malaikat di udag-udag di beberik. Malaikat teh panggeus ditugas ku Allah misalkeun rek nyabut nyawa. Manya pada si eta ulama, pada si eta kiai halik si malaikat diboro ku aing. Di mana malaikat yang betul-betul taat kepada perintah Allah? Masa perintah Allah kalah oleh perintah wali? Kan tidak dihormat, tidak rasional. Itu katanya Nabi dulu didatangi Ijrail, bukan diperintah untuk nyabut nyawa Ijrail, diperintah memberi dua tawaran. Apakah mau hidup abadi atau segera berjumpa dengan ilah-ilah pikir apa? Bukan kita nyabut nyawa eta Ijrail sumping dan pertama ditawaran milih Kangjeng Nabi. Namun malaikat geus ditugaskeun naon nurunkeun hujan moal bisa ditahan moal ari sekedar ngadu ame ya Allah sapertos pawang hujan. Kuring boga acara ngondang pawang hujan nu ahli dan udah datang teh hujan badag sengoreng pawang ular. Hati-hati. Mantak bingah marwata sutasin kuring bingah kagiri-giri di dieu mah manakibna dikir jeung Thoriqohna disarengan ku ngaos pikih ku ngaos tauhid ku ngaos tasawuf sebab moal bisa teuleum kana jero laut ngenyingkeun inten berlian lamun teu majeng ka tengah laut moal bisa nepi ka tengah laut lamun teu tumpak kana parahu tumpak pak mantak ari Thoriqoh teh adalah aljaro bihi anu berjalankan eta syariat ngamalkeun patulmu inte teh keur Thoriqoh ngamalkeun sulam topik teh teh keur Thoriqoh secara amah walaupun belum kan secara kosong. Betul apa betul? Betul apa betul? Maka saya yakin kalau manakib di Garut bertahan terus seperti ini di tempat ahli ilmu. Sim kuring yakin aama maka ilmu. Ngan kade ka ahli ilmu ulah ka goreng sangka. Komo sia ngabanding-banding guru jeung guru haram murid ngabanding-banding guru. Aa saur pangersa, kiai ti anu mah surah ieu teh sanes kitu ah doraka sia ka guru kitu. Tidak boleh dibanding-banding. Boro-boro kitu ceuk dohir mun hiji waktu guru berbuat ceuk dohir juga salah. Ulah ka disalahkeun bisi can panggi coretna cita gue. Geus leungit adab eta teh.
Guru natih geus siapa ngajak ngomong goblok. Lamun guru nuju tadi ulah ka diajak ngomong kecuali siang ditanya. Keur leumpang teh kumaha Kang ya abdi teh goblok keur leumpang diajak ngobrol kecuali siang ditanya. Bloon. Nauzubillah min. Mantak sesah karomah ilmu teh sesah. Langkung hebat karomah manawi lainnya pirakeun kana karomah hisi. Kaya saperti Sayyidina Utsman bin Affan dipasian tuyurul wakti ku Allah dina sawengi hatam Quran 23 kali dewek mah sataun sakali gera daripuh kecuali manggih Ramadan manggih ro kakara hatam sa Ramadan memeh Ramadan mengagantung weh hanca teh makro teh leres kitu leres. Sadinten sawengi 23 kali khatam eta namina karomah, karomah bangsa manawi. Sehuna Abu Yadin yati di Cidahu, Al-Maghfurah. Masyaallah, sawengi tarawehna 30 juz, bukan 1 juz, 2 juz, 30 juz. Weh, nu kuatun ni nu tarawih juz. Eta karomah panggagana. Amin ya rabbal. Ulah dianggap lain karomah ngawurukeun bisa ngawuruk patul muin teh ka hejeh teh eta teh karomah sia mah kudu karomah teh berbentuk ciduh langsung tutung. Ulah lain dianggap karomah bisa ngawulukeun ihya bisa nyurahkeun ihya deh saeha teh di talagaan lain heureuh yan eta kitab deui boro-boro pangkat ihya bisa ngawurukeun bisa nyurahkeun agia teh lain edel-edel eta teh karomah ti Allah ngan bangsa manawi hese bangsa urang deoh wae kitu teh dengdek wae kana perkara-perkara anu bangsa hisi. Awas ulah waka ka Mekah sia cina can elinga nepi ka jelema disingsinan teu meunang ka Mekah teu meunang haji teu meunang umrah kunaon sagala pagawean sia bakal dibales di Mekah di tanah haram di tanah suci mah atuh jelema sarieuna saya gugat pernyataan itu saya bilang kalau ada pembalasan orang berangkat ibadah haji atau umrah dibalas di tanah haram dalam kiamat malaikat yeuh ngaran yaumul jajah mah sanggeus kiamat tolol hari pembalasan itu setelah kiamat ini kiamatnya belum betul apa betul ih kiai mah teu percaya eta cina babaturan kuring sarombongan sakloter nyasar 2 poe 2 peuting kakarak ke Mekah, kakarak sering ke Mekah, boro-boro sering kakarak, boro-boro ke Mekah ditunda gue di Jakarta, di Tanah Abang, ada kakarak masa seorang nyasar goblok-goblok di Mekah. Dasar pikiran halu, penuh dengan pikiran halu. Nauzubillah, amin. Iya macina aneh Pak Kiai, Pak Ustad. Ieu mah nyata-nyata payuna musim kuring tiba-tiba cina eta pahamna bengkak teu puguh-puguh terus musim kuring diajak tempat istighfar cager eta mah indar tenggorang di pangeran komo kayaan di tanah haram boro-boro di tanah haram di lembur ge panegor ti Allah mah loba ngan ku sebab di lembur mah teu loba teuing kakeung beda keur di panyabaan di lembur mendak kasusah abi di Tasik mendak kasusah tepati hariwang aya dulur aya uwa aya emang aya pangersapun guru di Alputuhan tepati susah di lembur sorangan aya aya sampeurkeuneun aya deket pangjaluk paminta tulung ka sasama manusia tapi lamun di lembur panyabaan eueuh nu wau cobaan ka luar negeri ulang-ulang sasoranganan meunang musibah karasa cikri jeung sedihna sapernah sakumaha kuring ngalaman nyaba pertama cicing di Tasik hirup sorangan karasa sedih ai di lembur sorangan teh karasa teu nyatu jeung daging oge. Tapi di panyabaan mah karasa, teu gableg duit teh karasa. Kok santri we santri ti Banten, santri ti Tangerang mondok di Alfutuhat, duit geus bea utang ka warung nagih wae. Eta teh nyerina teh luar biasa, sedihna teh beda jeung urang dieu boga utang 200.000 geus can dibayar-bayar ka koperasi ka kantin. Da deukeut. Laras kitu laras. Masyaallah. Bisa ibadah haji kalawan mabrur teu aya celak teu aya noda bangsa lahir sareng batin rofas jidal jeung pusuk teu dipidamel teu kaanteur kana padamelan maksiat Allah di layar takibuhu salalati yarta layar takibu sohibuhu fi maksiatan atanati malayu kholituhu ismun sama sekali teu aya padamelan dosa nuju ibadah haji rukun.